Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepertosna ibu-ibu sareng bapak-bapak masih kirang semangat rada loading kene. Naosna jangan melihatkan kita lagi punya masalah. Nuju ngaos mah ibu, kudu api-api kita bahagia. Sekali deui abdi bade maca salam bade dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengawalar salam ku Allah dikersakeun seueur artos. Amin. Ari kana duit maneh hejo. Mengawalar salam mudah-mudahan ibu-ibu nu angkat ngaos nu di bumi na nu juga duh kabingung barokah ngaos digentos bingung naku kabingah. Amin. Utamina urang nalilurna. Urang Cibayawa uih ngaos ku Allah diijabah doa dinasibkeun engal tiasa ka Mekah. Amin. Hoyong ka Mekah? Hoyong. Teu cekap ku amin jeung hoyong tarik eceu. Mohon da kedah daftar heula. Utami kanggo kaum lalaki para pamuda sareng para duda. Aya duda? Aya. Mobeh mana calikna? Mudah-mudahan para pemuda sareng duda nu ngawaler salam ku Allah dinasibkeun kenging jodoh anu geulis sapertos abdi. Amin. Si Abah meni calangap amin. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amin. Cobi mang tukang son ditutup ehona heula. Eho ditutup tong diehoan. Cek cek efek alitan atuh. Cik, cik, cik. Alhamdulillahilladzi amarona bil ibadah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Al ayya sadaqallahu al adim wallahu a'lam bi muradi. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Al hadis sadaqallahu al adim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Langkung ti payun urang sami-sami manjatkeun puja sinareng puji kadat Allah Rabbul Izzati. Alhamdulillah dina ieu wanci hakikat Gusti nu Maha Suci ngempulkeun sadaya kadang wargi dina raraga peringatan Maulid Nabi. Hatur nuhun ka panitia acara ieu peringatan Maulid Nabi dina meja ka abdi merecai ge meni 4 rupi. Aya teh pucuk, aya pokari suit, aya li mineral, bahkan aya yakul ngan hanjakal cai kopi.
nu dipayuran abdi mu hadirna rupi-rupi aya pameget aya is. Oh, bantuan nyora. Aya para ulama, aya para kia. Ngan pasti dina ngaji lolobana pemain inti aki-aki jeung nini. Uyos teuing ibi da tujuan mah ti bumi sami maksad bade tolabul il. Mugi-mugi sadaya jalmi nu hadir dina ieu wanci ku peringatan Maulid Nabi sing payus mungguh Gusti. Di dunia urang jadi jalmi anu sajati, mugi-mugi di akhirat jaradi ahli sawargi. Amin. Ya Rabbal. Dingah nu taya hinggana dina peringatan Maulid Nabi anu mulia nu diperingati ku urang sadaya utamina ku para panitia nu dipolah ti anggalna. Sukses dina waktos ayeuna ningali jamaah luar biasa saralik di bawah tenda jumlahna leuwih ti dua di antara nu hadirna ibu-ibu jeung bapak. Para pamudi sareng para pemuda, tokoh masyarakat terkemuka, rahayat aparat de. Ngan pasti na dina caralik di bawah tenda aya status duda jengrang. Uyos teh ibu jeung bapak da tujuan masarua maksadna bade ngabdikeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah cai rupa-rupa ngan hanjakal eueuh larutan penyegar cap kaki. Sing parayus munggu Allah taala utamina para panitia ku berkorban segala harta dan tenaga. Ngalangkungan peringatan lahir Nabi nu mulia di dunia urang sadaya jaradi jalma anu takwa bari bahagia di akhirat sadayana jaradi ahli surga. Amin. Ya Robba. Amin. Kirang kompak amina. Amin. Tadi mak lain ayeuna. Al-Qur'an jadi wiwitan sekaligus ngajadi acara pembukaan. Aosan Al-Qur'an dipasieupku aosan salawatan dibiskalan dituturkeun hempat merbayak sabab barengan. Tina aosan Al-Qur'an jeung salawatan mudah-mudahan sing janten hiji kaberkahan. Urang hirup di alam dunya pinangih jeung kabagjaan. Utamina tina aosan salawatan mudah-mudahan sadayana urang cibayawak babarengan ku Kangjeng Nabi di syafaatan. Ya Rabbal. Izin saya mau turun tak tinggali gening aki-aki ibu-ibu na Masya Allah ajib garuli saware abah daramang garadu artos untuk Masya Allah abah ya calik nyanggunyar musti itu ma ayah nu nyanggunyar ayah musila ayah nu nyeri tuur. Paingan diukna yang hunyar si horeng eta teh cangkel. Allahumma sholli wa sholli wa barik. Lain ieu teh da keung ibu di panggungna ditami seueur para pemuda. Mun biasana digulung ku aki-aki tina panggung teh ayeuna mah aya pemuda. Mata diturun we da biasa sok ngadong jeung aki-aki. Mudah-mudahan ibu-ibu yang hadir pada hari ini menjadi wanita yang dirindukan surga. Amin. Ya Robbal. Amin. Wanita yang dirindukan surga itu adalah wanita yang seperti Siti Khadijah. Soleh. Payunan salah kita tara baur, tara baket. Harupun salah kita tara jamed. Tengkaup salah kita boga. Mata kurang cibayawak harupun salah kita sing daik ngadang ngadang danan diri lain ngadangka astagfirullah iya lu buka laju hidung aredan kaya kiwari ngadangka udah lewat salah kita teka dia udah tunggu gio salah kita gesio dan itu aja maka kak hidung Allahumma sholli wa sholli wa barik. Sebelum dilanjut, mari kita sholawat dulu, siap? Siap. Siap? Siap. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadi wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina
wasallim ala sayyidina Muhammadi wa ala ali sayyidina Muhammad sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Semua sallallahu ala nabi sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Sok apung ari ditepakan mu si ati cari cina we. Kumaha eta grup kumulan kieu? Sok ayo akan sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Ceng santri calon kiai. Amin. Santriah calon ustadah. Amin. Neng semangat ngaos, siap. Ya. Takbir santri. Allah. Takbir. Allah. Subhanul yaum rizalul khod. Santri yang sedang ngaji di pesantren adalah ulama untuk di masa yang akan datang. Amin. Ceng kamu teh meni garase tapi barudung. Itulah santri sudah biasa dengan buduknya. Kene ceng da Bu Haji ge bisa kita ya teh ladang buduk. Ladang mas santren. Mau ari ece kadu nyebut ladang buduk. Ya ge geureuh harari deung. Ya mah abdi bisa ke ladang buduk cing. Da sabalapari eta bisa ceramah ladang buduk. Ladang mas santren tapi di pasantren halaman. Ternyata luar biasa buduk teh baro barorok aja. Aya buduk barokah. Geus nak mau nyambung jeung rupa haram aja. Aya mah kudu dirukiah ya. Neng-neng santriah nanti kalau punya suami tolong pilih santri ya. Jadi lamun bade nikah teh kudu ka santri deui. Ibu lamun gaduh minantu santri teh alhamdulillah bakal segala bisa. Mitoha koret di rukiah kusantri. Cuman bapak-bapak kalau pemajikan cerewet ulah di rukiah. Karena pemajikan cerewet tidak akan mempan di rukiah, tapi mempana di rupiah. Betul ada tak? Ya lu keproknya ciri awewe ada uang abang? Tidak ada uang abang? Tapi biarpun lah neng mesing teka santri, neng tepayu ka santri. Yang penting cari suami itu anu tanggung jawab, anu jujur, anu ageung perhatian, anu gedekan kanyaah. Naon sejang boleh dokumik sejang. Santri salamina sabar sanajan ngantri mandi ngaji ngahirupkeun jiwa-jiwa anu islami nalar nerapkeun ilmu ladang diajar leukeun teu aral hate jalembar tuhu patu kuat sareng sabar kobong koncina bagja kade ula arek sombong mondok pohokeun nu diimah ngajan teu dilongok tahfid hirup tanah hasud je
hadap diri muruka ridoan tidak gusti nu maha suci dina tengah wangi gugah janari. Mohon maaf ibu, saya tidak butuh tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan ibu kalau tanpa ada saweran? Allahumma sholli wa sallim wa barik. Yuk kare a tepakana sing benernya. Weta-weta kutiling titu entong rame teuing. Sallallahu wa sallam sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sama-sama sholatullah ala Taha Rasulillah sholatullah ala Yasin Habibillah. Tarikan tawassalna dihadirkan di tengah-tengah kita semua. Amin. Assalamu alayka ya ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Habibi. Bacakan semua salam kepada baginda Nabi. Ya Rasul. Assalamu ditepakan. Sok heksi bener nepakan ulah keren cinta para rugu. Sok ibu assalamualaika ya asyik lumayan penten genep puluh. Sok bapak nunggu balik dulu. Sadayana sing tepikan ke tukang sok. Assalamualaikum. Masya Allah santri sponsor salawat. Ajib. Ya Nabi Allah. Ya Rasulullah. Uyos mau dipayun mas suara jin gak gerem. Yang saya hormati pengatur acara MC, anu mana ya MC lah? Oh itu, uhun. Pak Ustad. Anehnya hari ini ngali Ustad teh auranya. Uhun. Makan aja musim ayana caludi, buduk, tak isuun bakal gitu. Terpancar, bercahaya, bersinar, itulah Ustad Kiai. Beda jeng RT. Tinggal ikut apa RT. Ayo Pak RT. Gimana Pak RT? Pokoknya pasti we. Pak RT mah awak ngerti letih. Megang. Sama pari RT mah RT ripuh ke kubu. RW ripuh wae. Tapi tinggal ikut Ustad. Ustad usaha tara anak deres aja. Watak jang si hoyong jadi Ustad. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Amin. MC pengatur acara tinggal di gereja misteri wae. Panitia penyelenggara tabligh akbar dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangsan anu nelepon teh Kang Hendra apa sahabat teh?
Henry mohon tak eta dan sok cerewet teh nelponan di mana di mana kada hilap. Abdi sok penasaran ibu kalau seseorang terus nelponan karena sebelumnya belum tahu bagaimana warna rupa jiga kumaha, cuma sebatas mendengar suaranya saja. Oh eta Mang Henry teh si horeng teh sugan teh kasep. Tapi ibu mau disakiam orang lamun teu aya panitia nu ngayakeun acara. Makana mohon berikan tepuk tangan semangat untuk para panitia. Panitia memang ajib luar biasa. Ketua ya teh di pasantren ibu apa di lingkungan masjid? Masjid naon? Ketua DKM Atanapi Masjid Nurul Iman. Pak Haji Saha Manawi. Pak Haji Sam. Pak Haji Samsudin. Mohon anu mana Manawi? Oh eta. Ketinggal ibu. Kiai mah kitu. Sarung gaya batik hade sorban ku ngamai. Eta ge semua teh pamere euceuk. Ya Haji. Da kiai mah tara sempet meser angoan itu jeung buburu tara gawe ngawuruk. Alhamdulillah jadi aya bos Pak Haji Uus, bos emas beunghar jaba bageur ibu. Tah kudu kitu ari beunghar teh sing bageur. Ka kiai harus ada perhatian. Sataun sakali beulikeun sarungna nu 1 juta BHS merekna. Kiai teh ulah sarung urut tilu maot deui, tilu maot deui. Atuh kiai ngaimaman teh kalakeueungeun da ngajungjuridan. Mata di lembur abdi majang ayeuna loba kiai jujur. Naon ari abah ka kiai disebut juri gieu. Astagfirullahalazim. Kurang doakan Bapak Haji Samsudin mudah-mudahan dipanjangkan usianya ku Allah. Aparatur pemerintah baik sipil atau militer, wabil khusus di payun, katawis aya Bapak Taieu mah benten sanes Pak Kiai ieu mah nuhun jeung tika pemerintahan euceuh naon sababna tertera di dieu aya pangkat bintang 1 bintang 2 beda jeung urang bintang 7 kuyat 16 obat sakit kepala. Nuhun aya bapak mah palang 1 palang 2 urang mah palang kakan euceuh. Aya bapak mah atuh tinggal lagi S1 S2 urang mah S1 we. Nuhun di atas nami Bapak Camat Antoni Catur terhormat Bapak Kepala Desa Manawi Aya Pak Uu. Anu mana Masya Allah iya Pak Payuna tika tadi molong wae jika nu bogong Bapak Uu kumis tipis hitam manis Masya Allah tika tadi pas abdi ngeliat tiker seri wae sebetulnya senes Uu. Jadi saya timbul pertanyaan ada apa di hati Uu. Dina hawu mangih keuyuk meuli cincin ti Mang Ali. Ieu Pak Uu meuli teu ngijeup-ngijeup ningali abdi mirip Nikita. Aduh siapa keprok. Abdi tara biasa dikeprokan ku aki-aki mah. Ibu-ibu nu tarawadu, bapak-bapak nu saratia, para santri calon kiai, para santria calon ustadzah, para pamudi nu jembar ati, para pamuda nu jembar dada, bapak RT nu tara ireut tatalete, bapak RW nu sok rancage baik nyentuan gawe, aya di dieu banser, ansor, sadayana jamaah nu hadir, anak-anak SD, Masya Allah luar biasa kajen yang bapak nasihan kiluun. Itu melihatkan bahwa anak soleh selajan kapanasan tapi milu ngaji. Alhamdulillah. Ceramah pada malam ini, pada hari ini tidak usah lama karena ibu-ibu jeung bapak-bapak di Cibayawa oge sok aya pangajian biasa. Jadi aya nama ngajina bisi kaburu hujan urang singkat padat melekat tong poho balik mawa ilmu anu manfaat kapan berkat mae tanggeus jaba geus kosong dari daharan wae tita tadi. Jadi grup anu hareudeung mah ngaji mah teh nu penting dah baik ini pocok baik hadir lain dahar. Yuk ibu urang baca heula kaditu tuh aya judul. Oh awas pokona mah ku ibu ulah teu dibaca
ibu sorak keluarkan. Kita menghargai panitia. Sama panitia yang sepanduk bukan murah mahal. Tong dilawihan, tong dikurangan. Baca tabligh. Tuliskan dalam rangka Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ajib. Biasanya panitia esok nulisna saw. Iya mah langsung ku Arab Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuliskan kaditunya melalui peringatan Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mari kita tingkatkan Islamiah dalam lingkungan masyarakat dan meneladani akhlak Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ia semua kata-katanya bagus, cuman ada yang satu nutup bagus, foto. Iya foto menang di mana menang. Masalah sepanduk tidak dipermasalahkan. Ngan ia ngasih foto untuk ke depan bagaimana? Asli ibu tahun harap muludan urang Cibayawak mau menanggai abdi. Gus pasti bubar acara ia ubah. Coba lamun teu make foto pasti Mang Henry bisa ngirit biaya moal kosik nian deui, moal kosik pesen deui cukup nu ieu. Dipajangkeun deui jang bulan Rabiul Awal tahun depan. Tapi kulantaran ieu aya potoan sok sieun abdi bubar acara ku mah dipenta ka panitia jang ti bening WC. Atawa engke usum ayeuna panen ku ibu dipake moe bare. Iya ku maha foto. Allahumma salli wa sallim wa barik. Tapi yakin satu tujuan, satu keinginan. Apa ibu tujuan para panitia, ibu dan bapak? Meskipun tadi kesempatan hujan musak itu gede, kekian tuh deh hanya mendambakan syafaat dari baginda tercinta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi teragung, Nabi termulia, Nabi teristimewa. Mual ayah di jamaah nu hadir karena pengajian ayuna, apalagi panitia, lamun teu aya dasar dengan adanya rasa cinta. Singkong pak rasa cinta. Marhaban ya Nurul. Jimah tong loba kabingung karena jimah kudu loba sedekah aja. Jadi dikana seuri diri pun. Peringatan Maulid Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Urang Cibayawak mau bertanya dulu. Sok nyebut muludan Maulid atawa Maulud? Muludan. Kunaon dina sepanduk Maulid? Abdi tadi pepenak sareng si emak, emak pade ka mana? Muludan. Aya deui siapa? Abah pade ka mana? Muludan. Tiali ningali abah dia menikat gara raya. Pada pade aya mau balik geulis. Biasana abah di sarung ayeuna mah di calana panjang daripada teuing di talian ku rapia. Mak meni garinding biasana make sarung jeung samping. Angkat karena pengawasan rutinan. Tak ayah mampu dia ningali hadrojeng genyering. Meniningkah pakai celana legging. Dan ingetkan bitis bus juga suling. Tinggal tulang kurang daging. Akhirnya balik degel ucing. Bu. Ibu. Araya. Semuanya ibu benar. Bade muludan, bade maulid, bade maulud. Tapi tolong ibu taruh ke santri. Jang ari muludan naon segatna. Itu apa lu? Neng santria ari muludan naon segatna? Lain segat masdar haiat da eueuh segatan.
lain segat masdar maroh, lain segat masdar taukid, lain segat masdar mim, lamun diambil dari kecap kalimat walada, lahir aku jeng wa'ada fi'il bina misal bangsa wawu, walada yalidu lidata wawaldan bahwa walidun, wadaka mauludun, lid la kalid maulidun, maulidun tidak ada kalimat muludan. Kecap muludan tapi kunaon urang Cibaya wak meningarina peribasa rek muludan cek oh cek mati apa dah muludan lahir na Kanjeng Nabi dina bulan bulan bulud sopapai oce dina kelar hijri kalender hijriah ayat kecap bulan mulud sok bapai Muharram Muharram sopara Rabiul Rabiul Jumadil Jumadil akhir Rajab Ramadan Sawal dan Zulhijjah itulah nama 12 bulan Islam ayat ngaran bulan mulud aya ge Rabiul naon atuh jang ari muludan naon mari muludan hei urang Cibaya wak mah teu ami babari we bisi imut teh nanya batur mah tas ti mana tas muludan naon ari muludan jawab we peristiwa naon ceu keun bae lah urang ngarang we nya keun bae ngarang oge wah abi bodo teu rugi balik bakal di barokahan besok nyahuanan di bahanan teu ada urusan panitia di bahanan syukur hantar wepiraku itu bu jadi muludan teh peris nu terjadi peristiwa na abah dina bulan Rabiul aya naon ma dina bulan Rabiul awal aya naon oca dina bulan Rabiul awal aya maulud isim maf'ul anu dilahirkan. Siapa yang dilahirkan di bulan Rabiul awal? Bukan Bapak RT, bukan Pak Kuwu, bukan Pak Camat, bukan ayana ibu Pak RT, melainkan yang dilahirkan di bulan Rabiul awal peristiwa adalah lahirnya junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi jawab ibu ari Nabi Muhammad dilahirkeuna iraha? Ah, 12 matangalna. Rabiul awal mah bulanna. Senin mah poena. Gajah mah tauna. Mun ditanya ibu ku batur iraha Nabi Muhammad dilahirkeuna? Jawab baheula. Cicing pun protes nu bodoh. Nabi Muhammad dilahirkeuna iraha? Boro-boro Nabi Muhammad paku dilahirkeuna iraha? Baheula. Pak Haji Samsudin dilahirkeuna iraha? Saya pun dilahirkeun baheula. Kumo Nabi Muhammad ibu tidak pernah tahu, bapak ke Nabi Muhammad tidak pernah kenal, akang ke Nabi Muhammad tidak pernah berjumpa, karena kita diberikan anugerah oleh Allah untuk mencintai Nabi Muhammad karena perjuangannya, karena pengorbanannya, Islam ada di muka bumi karena ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang teu wae jeung Kanjeng Nabi, Nabi ira dilahirkeuna bah si kompak iraha sok bah, aduh si abah punya semangat kira bah bahula Nabi Muhammad jadi lahir kena bahula ngan punya tepat waktu tepatna poe Senin tanggalna 12 bulana Rabiul awal tahunna 570 hiji masehi disebut tahun yuk bareng Gusti urang kela-kela, nu iya sarerea, nu iya sadayana iya rek mana nu bener iya teh kamu si abah mah saredaya kada bingung mah si abah tereknya pun sarerea kamu ayah nu sadayana jadi mah saredaya si abah mah yuk oce sarerea we bareng Gusti urang ajib Kanjeng Nabi Muhammad je Arab Kures Allah masali wasali mau balik nyunkun santri hiji jam gak digera jam Eta tanu make sorban bareng gak dia saya tak sama dia kan
orang nyalakan cai ka payung ka dieu. Mang, mang, mang ka dieu mang. Buru mang ka dieu. Sok mang ka dieu. Sok kacengkan masih habis lu sih ya. Ayat saya di lubur sina pangnyanakeun wios lah keun ku santri udah santri mah gawe dititahan dieu Allahumma sholli wa sallim wa barik sok ka dieu jang tuhnya buduk jang sok ka dieu atuh dieu kana dieu dieu ya pangnyanakeun kursi itu nu ada beureum teh nu bodas jeung ka dieu nya ulah dodongkoan jeung rada tangah mosan marois ieu. Masya Allah. Pasti. Men si ngoyong ka Rois. Oh gede jang. Aduh mesti pa Rois. Oke lah yang dibere Roisah santri di situ. Gede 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 gede. Sob calik di dia. Eh kali. Eh kali pas kenap calik di dia. Oke ini cepungan ya sama biasa weh. Sidik amanahna ya? Ya, patonahna ya. Sidik di mana mah santren teh? Cikasungga. Di Cikasungga, di pasantren naon? Masa Sukarbia. Masya Allah, kok sabara tahun mah santren di Cikasungga? 4 tahun. 4 tahun atuh geus garing meureun alpiah na oge. Cik lanjutkan wafik tiarin lah ya si ulbun pasi. Bacakan satar awa satar awama satar sanila jang satar kedua besok wafik tiar aku tahu pun itu wafik tiarin lah ya si ulbun pasi tulu ikan. Acan tiasa acan atu atulan gampang we. Alamatul bulugi. Ciri male geus sabaraha jang. Ieu mah teu bisa ngobrol meureun. Paeh atawa ieu paeh? Hirup atawa? Allahumma sholli wa sallim wa barik. Bu, ieu asaran deui Gusti urang. Oh, jang, jang, cekat keutikna. Bantuan. Oh, bantuan ya. Tungtung mah unggul, Bu Haji mah kudu di awal mah. Ramana Said. Abdullah. Tak itu so. Ibu Nasiti. Aminah. Dibabar ke Nadi. Maka. Wengi Senin tahun sabaraha. 500. Tuluy kana tuh. Tahun sabaraha? Tahun gajah. Yeah. Geus bener tadi lamun ditanya sabaraha tong ngajawab sato. Ari ditanya sabaraha jawabna angka 570 hiji Masehi. Nyora mah tong asa-asa ieu jeung Bu Haji mah rek nyora-nyora nipu Bu. Mun rek maot-maot sakali. Sok yang sini. Bu, ibu, lanjut. Nabi Muhammad yang dilahirkan di bulan Rabiul. Cicing. Kema buuk teh ada di tuk-tuk busan gerak. Kita tinggal lagi cahaya ngomong-ngomong buuk. Kayak kumpul aja di bere jang di tanah, jang di cukurna. Asal bawa nama bantuan nyora. Terus di bere mik, nyora awas, rapet bujur. Bu, Nabi Muhammad dilahirkan di kota mana? Di mana cenah atuh? Ai wafatna di mana? Di Makkah ka dieu. Di Madinah entong dibantu cicing. Ari Kanjeng Nabi wafatna di Madinah, di makam keunana asidik di mana? Nabi Muhammad
dimakamkan anak di Mekah atau di Madinah? Jadi pertanyaan asidi, rek dimakamkan di mana? Akhirnya sok jawab, rek di mana? Asidi ku Allah diciptakan asama tina naun tina tanun sok sintai katu nyorak ma jadi ulah salah asidi ntege bakal balik ke mana kadimah engkemah kakobong berarti ya mari riwa santri ririwa jangkiri balik kalarek nyalian ku mahi supa hujanan jadi siraru. Muhammad sekarang sudah wafat, sudah meninggal. Ustaz ayah cacat punten awal jalmi anu teu aya dosa. Nabi Muhammad tidak pernah satu kali pun maksiat. Wafat komo abah ieu geus sarua penting ge uitin ieu jam. Ibu bade maot moal? Ibu gaduh dosa henteu? Harianan awewe komo panggede-gedena do. Sabab awewe masuk gede hilap kecelain itu. Sampai waktu ini gede gitu cilain ibu. Muasa mata-mata ngejawab gitu lah pun terlalu masa. Iya grup anu gede gitu. Si isin atau ojek manya ngalangkung kapan yang caro kek perepet. Rek yuk berawat. Cek salaket ya bener itu ayak nalpot gitu. Nabi Muhammad dilahirkan di kota Mekah. Ari Mekah ibu ayana di mana? Alah pinter orang Cimayawak mak. Nabi Muhammad lahir di Mekah. Mekah di mana? Di Arab. Tapi Mekah mari ceramah di Bandung. Ibu, Nabi Muhammad lahir di mana? Di Mekah. Ari Mekah teh di mana? Di Pamungpuk. Ibu terang Mekah itu tempat lahir Nabi di kota Mekah. Nabi Muhammad pasti aa dalam sejarah. Ayah anu ngabandingan pangkat mulia ngejungjunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak Kowo jadi pemimpin, Pak Kades jadi pemimpin. Tapi tidak sebanding dengan kepemimpinannya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ari Nabi ma ibu, bu, ibu, araya mementingkan rakyatnya daripada mementingkan pribadinya. Kajen kuring lapar nu penting rakyat subuh. Itulah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ari urang tibalik nyorang Senin ka Bancen, Salasa Malangsa, Rebo nomro, Kemis ngalengis, Jumaat tu genah, Sabtu aya nulipu, Ahad dijedag. 4x4 16 pamajikan leweh di imah teboga beas. Angin barat, angin timur, matak murak, daun angkak, malalat seumur-umur di akhirat kana neraka. Nini-nini boga cangkir ditukerkeun kana wadah. Ibi, akang, nini-nini, aki-aki, malikir geskolot kudu iba. Lebih baik berjalan kaki punya harga diri daripada bersedan hasil korupsi. Nah, mending teh jika kieu sirah gondrong daek ngaji daripada botak korupsi. Betul teu, Bu? Sekarang kerame-ramena bade pilkada nurek nyalon gubernur nu nyarek nyalon bupati duakeun abdi rek nyalon presiden. Amin. Ngan tanpa nyalonkeun diri tapi ku ibu dukung sing jadi. Amin. Duakeun amin. Amin. Abdi lamun geus jadi presiden jalan ka dieu rek ni khotmi kabeh ku abdi. Kepikeun ka Cigora we ka ditu. Maka dia yuk jang sidik engke Bu Haji jadi presiden tenang dilantik jadi menteri agama. Amin. Jurusan pertahlilan. Sok aya ibu di Cibayawak tahlilan. Mun aya nu maraot sok tahlil. Nya ulah nu maraot mah pupujeunna. Nu tahlil mah nu harirup. Oh, kaon beda ieu mah grup aliran sesat ieu mah. Aya nu maraot tahlil aya nu hirup arudud. Ka kitu ieu mah da HP elit ari ngaji sulit. Ari ilmu tiktok apal, ari ilmu tajwid gagal. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Tapi silakan ibu pegang HP lah sok lah. Abi mah moal rek nyarek da aki-aki geus baroga HP tuh. Nyarian grup ayeuna nama aya grup Roni rombongan nini-nini. Aya grup Rocky rombongan aki. Apa-apa di statuskeun, di SW-keun.
salaki geringge lain diurus ayeuna mah dipotoan. Di statuskeun salaki abdi mah nuju nguriang tos sami ngoncan cageur-cageur sakeudeung gege koki bedul. Salaki geringge urus lain dipotoan. Ieu mah salaki ka sawah kalakulin ka imah tatangga, lain mah salat duha ngamparkeun sajadah. Itu bukan wanita salehah. Salaki ka sawah ibu amparkeun sajadah salat duha ulah kalah ka imah coodah. Ngariung jeung ceu Imas. Jeung ceu Ina, jeung ceu Dadah. Jeung ceu Kokom, jeung ceu Titin. Naon dipimpin ku ceu Eti? Bari kalaremo ka kieu yeuh di hareup imah ceu Oneng. Saya berjanji ceu. Aya nu kitu di Cibaya wa. Mang Imah aya? Awas. Nu sok punya kayu ka Mang Imah kudu dicek. Dicekelan. Sina naos, sina ibadah. Itu dicekek mah pae aya teh. Jadi mu tingali Siti Khadijah, wanita yang dirindukan surga. Kenapa Siti Khadijah dirindukan surga? Sombong henteu? Beunghar iya, janda kaya. Didi aya janda? Aya. Mohon paku urus randa-randa. Uyos paku randa oge asal ngeureuyeuh ibadah. Ngeureuyeuh ngaji punten eueuh randa nunah. Di mana aya randa ngeunah ari euceuk? Mun ngeunah ge laku. Puku matak jadi randa ge bau. Napaku oge sarua dijieunna mah tinu ba. Tinu barokah. Kumaha ieu paku warga geus ngahina ieu. Kapaku dijieun tinu bau. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Siti Khadijah ibu wanita yang dirindukan surga. Karena apa? Kekayaannya habis. Sakota Mekah ibu kagungan Siti Khadijah. Henteu ari sakota Mekah mah sebagian harta Siti Khadijah saeb sadayana dikorbankeun demi memperjuangkan agama. Ta ibu nu boga geulang ge ulah baralaga. Ieu mah yeuh gagaro. Taun isuk Maulid deui muludan jual bikeun jang muludan. Henteu kitu bikeun ka Pak Haji Samsudin. Bikeun ka kiai nu keur nyarieun pasantren yeun ka masjid. Ayeuna atos dina ada masjid. Oh, tah nu hese mah lain yeun masjid na Kang. Nu hese mah ngeusian masjid lainanna. Pan keur nguruskeun masjid ieu teh. Ngageuling jor-jor kanana. Sidik hirup mah kudu bisa ngajaga panca indra. Panca indra betul. Lain Pancasila. Panca indra. Ayeuna ibu tingali Siti Khadijah janda kaya, seep dunyana hartana diperjuangkan untuk membela agama. Tapi Siti Khadijah tidak menyesal. Siti Khadijah tuh aral matak jadi wanita yang pertama masuk surga. Ibu ge lamun hoyong ka surga jiga Siti Khadijah. Ayeuna gaduh geulang teh ulah pamer wae, imah aya wae gagaro keur ngaji teh. Api-api araratur. Isukan mah maot ku salaki dipake kawin deui. Daek eceuk geulang dipake kawin ku salaki. Bari awewe ku dikawin ku salaki teh baladan sok nyamper senam ka eceuk. Kami pertemanan yang menyakitkan. Da abdi teu lain teu hayang boga kongkorong, boga duit, boga ayeuna gerek mau nanti dieu ceuk. Angkela anak ku dipake meuli emas sama da abdi mah nyeri hate di si maot heula kumaha teh salaki kawin deui. Mas kawinna kongkorong urang ladang di Cibaya wa. Aduh Gusti. Di jero kubur lain yang carikan teh boga amal yang carikan kongkorong. Da oda bela geuning. Sombongkan akhlak teladani akhlakmu ya Nabi, akhlakmu ya Rasul. Satu, sayyidul haya, dan kedua watawadhu. Nabi Muhammad rendah hati, tidak pernah sombong. Awas jam boga motor tong sok diganengkeun. Ieu mah meuli digas atuh ka nyiniran keur boga na ge sotorang. Matak mah cenah ge ngahuleng ngarane di latihan. Da bararingung eta teh. Rek papangi jeung Mang Aang. Lain Aang Haji, Aang Suran eta teh. Da motor geus nyiniran angsuran. Di bawah mengkol di rem kiri di. Jelema agul ku hutangnya. Matak tadi ge benar cek asini. Apa yang mesti kita sombongkan urang mah diciptakeun ku Allah tina taneuh, balik deui ka alam kubur, dikubur dina jero taneuh, naon urang dibawa maot, urang euceuk maot asidik bakal maot da teu karuhan, penting asidik heula nu ora.
Bu Haji nu paneuri kata basa palingna Bu Haji nu tiponter paku nu tipayun acuh. Nyangkeun geura Pa Haji Samsudin mah tong waka. Naon sababna urang teh masih keneh butuh rek usaha nurul iman lamun teh aya Pa Haji Samsudin. Da RT mah moal bisaeun. RW moal mampuheun. Matak lamun bisa manawar ka Gusti Allah Gusti daripada Pa Haji Samsudin anu mau tipayun mah mending Pa RW we geura. Ibu, ibu, araya ya, lanjut lanjut, 5 menit deh. Kau ios dah, amplop matus dirapet iyo cok. Ios, cok lu penting mau balik mana am? Amal cok. Hiji jika nak amplop dari cok. Dah mawat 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 amplop, lu bakal dibawa mawat ma amal? Amal kurang jam. Kenapa lu mawat kamu dikurang? Kening sidik makalah mama wanus oleh. Oke amal sidik kredit kasahakun. Lu maut na sidik mau dibawa lagi amal sidik. Lu maut na soleh mau dibawa lagi amal. Emang kening soleh ke salah kibu haji. Asli ngeras salah ke abit ke soleh kudin aja. Der maut kalah dibawa ku si iyo amal. Asli salah ke abdi mau mau dari ke mabut ku si iyo aja. Tanya ku malaikat, ayo nasidik oke ditanya ku malaikat apa lamun nasidik mawadu batur amal rek bisa ngejawab pertanyaan malaikat ya mau bisa muncul malaikat yang mana buka kamu nanya mana buka kamu bertanya-tanya cek malaikat disidik bercanda bu ibu makanya jantung sombong ku kasetnya. Ayo na tingali asidik kasep. Punten asidik 50 tahun yang akan datang jika abah ieu. Alah kasep mah sebentar. Salaki ibu aya na kasep atawa kasap ceuk. Kasap tingali itu deuh ceuk. Gusti teuing nya pompet nya ompong nya lepe. Suku jebrat tonggong hidung. Kuntu koneng. Bagelah mah abah teh jiga kieu. Berarti ieu ge isukan mah jiga itu. Jangan sombong dengan kecakapanmu, Jang. Jang. Hei, neng yang jilbab biru. Gelis cantik siga ulat bulu. Dapat salam dari ayah ibu. Tamat kuliah jadi menantu. Alah! Alkor bobogohan meduh. Merisak lalembai. Tuh, ayam-ayam, uyum-ayam, bambem. Ini kalau ada ke sekolah mah boro-boro dimanja, boro-boro dipuja. Salaki dengan lipa majikan. Hei mama nudas terbiru. Hidung pesek siga goreng tahu. Bojo akang nu anak tilu. Mun seri koneng tara nyikat huntu. Ayah di dia nu huntu na koneng. Cik ibu lamun jelema huntu na koneng jorok te. Tuh, eta teh ajaib. Da huntu mah di mana-mana ge tulang lain koneng. Jadi lamun urang Cibayawak nu huntuna koneng berarti gugusina ge cikur. Mooh carehan mah ge lajang meureun eta teh. Ibu, ibu, apa yang mesti kita sembungkan neng ayeuna cantik, ibu ayeuna geulis da masih keneh ngora. Ma, abdi ge bagala mah teu kieu, da ayeuna mah geus moga budak, geus moga incu. Kadang salaki teh lamun malam Jumat teh melongkeun hungkul. Cenah mama bagala mah teu kieu. Geuning ayeuna mah jiga rangin nanggubuk. Susu di teu ge mun ieu oh ya oh ya. Dibawa nangkara kalah jiga ceplok nang nampuh ya. Dikenyot kalah nyelap na huntu. Cek abdi teh keun bae atuh aa hitung-hitung ngadahar cilok boang we. Awal tu kuli sombong kan ibu buat tawadu harus rendahan, rendah di semua dunia kita akan ditinggal. Hanya satu kalimat kita tingkatkan la ilaha. Yuk la ilaha. Yuk asyik bantuan, sok tepakan. La ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad. Oh, la ilaha
Masjid Nurul Iman. Sok akan kaina la haula wala quwata illa billah. Abah bade ngalengkahkeun sampean tadi cek asirik jaga panca indra. Di alam dunia hanya tempat untuk kita ibadah. Geus di alam barzah moal bisa ibadah deui Kang. Masjid pagede-gede ari nu ngeusian pasaeutik saeutik. Abdi tidak merasa bahagia meskipun bapak ayeuna hadir hanya ribuan, ratusan, tapi tidak mengharapkan seandainya bapak balik pengajian Maulid Nabi masjid teu diusian. Sabab Nabi Muhammad nitipkeun bade wafat, as-shalat, as-shalat, nitip nu sae salat ibu salaki ka mas berjamaah, lamun leuleus bere pita. Bisi leuleus deui dibere ob. Lamun leuleus keneh salaki sing sering dibere sumanget lain susu. Atau dibere susu malain kalah berjamaah, kalah ngabinyal we meureun di imah. Mata nitip, aa, hirup kita di alam dunia di negara Republik Indonesia. Bantuan Indonesia. 79 tahun kita merdeka. Aa sing bisa ngajaga 17 rakaat. Lain Agustus cocok. Ayeuna teh geus bulan Oktober. Hayang we upacara. Meureun si ibu mah batur salat, ieu mah ngahormat jin kalapang. Ayeuna sakedap deui euceuk menjelang waktu duhur. Ibu sok aya hoream ngalaksanakeun salat. Panghoreamna salat naon? Isa ditama ku salat subuh jeung salat lo. Tama deui salat a jeung salat mag. Allahul kafi ya rabbuna. Terus likul dilali-lali mentang-mentang waktunya tandur salatnya di sokak nyalira Allahul Allahul tapi keluarkan suara merdumu, keluarkan suara masmu sama Allahul nuntuh yang sorangan sokak lawan Allahul Allahul kafiru bukan kafir. Aduh, tuluykeun kosodna wajadna likul kafir kapanal kafir harimal kafir hantu 100 ribu. Aduh, berikan kemanya karena kakaro kumis sing kuku alirek dikerok alirek diigo sing kuku tu tingali pak kuku tak kudu kitu boga kumis teh iya makar macarang panjang tu kuku tak kuke mamun rek dikerok kerok sekali mun rek diigo sing bener tu juga kuku saop ari ngarapikan kumis teh sunat ngeretan kuku sunat tak kudu kieu kuku teh betah ningali na jarapi. Dua kumis beresan, tilu kelek kerokan bulu na, opat sunat meresihan bulu sayang odeng. Oh, di lalaki mah dikerok, di awe mah benyeng mah didudutan. Hayang tere atuh kali diduru, cuh. Hangit hangit. Allahumma sholli wa sholli wa barik. Oh, tak itu aja. Gaya ate asli orang mana tuh? Hah? Cimapan. Oh, Cimapan. Oh. Terus kenapa kamu buat aja? Haulah, bari na geda ulah bobogohan, bisi kecewa di akhir kemudian. Ari bobogohan 5 tahun ai dikawin ku batur. Oh, kiri hati itu. Yang penting sekarang mah jadilah anak yang berbakti terhadap orang, melihatkan dengan akhlak yang mulia. Sabab ibu maot mamua dianterkeun ku budak nu pinter nyanyi, anger we ku budak anu bisa ngad. Bisi ibu teh boga budak pinter nyanyi nak meni bangga ari ngaji teu bisa. Anger ibu teh kersa karat mamanya budak nyampeurkeun, "Mama, aku persembahkan lagu yang terakhir." Moal. Anger we ku bacaan ibu teh Al-Qur'an.
Quran. Budak soleh, ibuna kudu soleha. Budak hayang soleh, ibuna ge kudu ibadah, kudu ngaji, kudu sol. Kubar galau, ngaji obat bingung, ngaji. Para rusing, ngaji. Nyeri hati, salaki leungit, teangan salaki leungit mah. Makanya salaki leungit, maca yasin, mapai mapai jalan, ayo co. Kita tetap harus bersyukur kepada Allah. Bacakan kalimat alhamdulillah. Akidah semakin kuat, la ilaha illallah. Salaki mere duit 1000 sapoe alhamdulillah. 20 ribu satahun alhamdulillah. Genep bulan salaki terbalik-balik usaha ina atau ina kal kausar. Nah salaki lagi teu maot aja. Kapan salaki teh sok ngaleponan sok transfer. Nah geuning disebut innalillahi. Cek abdi ge manu di payemah nu aredan ngumpul abdi sieun ku nu aredan balik ka bawa ge GR eceu kukus nyebut gelo hapunten pak ku urus warga nu aredan kieu nya mangga eta mah tanggung jawab ku ieu warga ruqyah teu di ruqyah atuh bawa infus ka rumah sakit. Abdi mah kakarek ceramah umur-umuran ku jemaah disebut gelo betul ya anu disebut gelo na ge nu aredan ieu nya cenah. Ibu, ibu, yuk nyebat maulud mangga. Maulud mah anu dilahirkeun isimapul. Maulid isim jaman, isim makan, tempat dilahirkeun. Tempat dilahirkeun Nabi kaya deui diwati di kota suci Mekah. Muludan peristiwa terjadi lahirna Nabi di si ibu panjang-panjang ngemalan hayang singkat irah Nabi dilahirkeun geus we jawab baheula. Tempatna poe Senin, tanggalna 12, bulanna Rabiul Awal, tahunna 571 Masehi. Nabi Muhammad tos daya, Nabi Muhammad tos wafat. Siapa yang diwariskan oleh para nabi adalah para ulama, para kiai. Maka namohon ka urang Cibayawa jangan menyerah. Ibu kudu betah jeung hirup jeung kiai, bahkan ibu kudu bangga budak bisa ngaji, ibu teh bisa mapatahan alatan kiai. Cintailah para kiai, mencintai kiai, mencintai ulama sanajeng mencintai nabi. Aa calon kiai jangan menyerah di pasantren dengan budukmu. Keun bae da Bu Haji ge baheula ngalaman buduk di pasantren, sampaikeun ka ayeuna ge sarua, ternyata santri mah baru dug. Da ustadna ge geuning bunga, ustadna mah teu buduk. Eceuh. Mohon wios eceuh da ayeuna mah tos uwal. Tos lumrah warga teh maritna. Abdi disebut gelo, kiai disebut jurig, ustadna disebut buduk. Tapi teu nanaon, abdi mah disebut gelo ge teu rugi. Da engke balik bakal modang doa eceuh. Didoakeun ku urang Cibayawa. Masalah duit mah urusan panitia. Keun da Henry oge jalmi eling ieuh. Teu kudu dipikiran eta mah ceuk. Eling teu Kang Henry. Luar biasa. Cek ibu Kang Henry eling, abdi make heula eling teuna kumaha engke mere gede jeung leutikna. Sepakat kompak ibu mun mere gede berarti Pak Henry teh eling, mun mere leutik berarti henteu gede. Tos lunas ka Pak Henry. Geus bagian Pak Henry ayeuna disebut teu eling. Ieu warga nu arendang kieu nyangakeun ka palurah. Uyos ibu urang edan, nu penting edan urang ku Gusti Allah. Waktuna sholat-sholat, waktuna ngaji-ngaji, waktuna ibadah-ibadah. Bisi hanya ketika urang geus aya di alam barzah, moal bisa balik di alam dunia. Karena apa? Di alam barzah bukan tempat ibadah, tempat nampi urang rahmati Allah nu maha murah. Kadecep sidik, ingat Nabi Muhammad mencintai umatnya, kalebet mencintai jang sidik. Jang sidik cinta henteu ka Nabi Muhammad? Cinta. Aduh, kalian sidik cinta hendak kamu haji. Satu jawab, aduh. Asidik cinta kan Nabi Muhammad? Cinta. Cinta. Ibu cinta kan Nabi Muhammad? Cinta. Ibu cinta kan Pak Uwu? Cinta. Oh, Pak Uwu. Kau ada arenan iu. Pak Uwu sakit lupa awewe, lupa bubuhin ke Pak Uwu. Hampura Pak Uwu sing sabar. Biasa Pak Uwu teh kahadean Pak Uwu geuning warga dititah nyebut cinta ge teu bogoh ka Pak Uwu mah. Da beda cinta urang ka jelema jeung cinta urang ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Boro-boro cinta ka Uwu
ibu cinta ka salaki, bapak cinta ka pamajikan, sampai ayeuna geus kolot kieu mah tos teu aya. Berarti teu lami teu lila, sabab cinta jelema mah sokeuna ku se puseep lain setan. Teu cinta nu dahar setan nya. Mata kade akang bisi kagoda ku setan, iman kudu kuat. Sabab lalaki dina ngaji sok papangi jeung ranjau-ranjau kehidupan, lain rana eceuk. Gusti jijikarana. Keun beda di dieu mah seueur anak bari merek mage laloba, barareda. Aya nu merek KTP kolot tapi puleun. Aya rana di dieu mah nu merek kijang panter kaki panjang pantat muter. Aya deui rana nu merek Toshiba tos hideung bau. Aya deui rana nu merek Hitachi hitam tapi cihuy. Sama-sama kita mau randa mau tidak randa, semua yuk kita abdikeun diri ka Gusti Allah Subhanahu wa taala dengan istiqomah ibadah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Hatur nuhun ka panitia sadayana, wabil khusus ka Haji Uus anu parantos segala berkorban, seueur agung berkorbanna, urang doakeun ku sodaqoh mantenna, tugulinganan jurik mah geus carangkat, majunjung. Tu diuk deui si Yunus, duh sejurik diuk deui si Yunus. Gusti, ku tidak di dia mah jurik nang ibu-ibu muslimat. Ari jalmi mah sok hoyong semangat nugikeun ka doa ngaos tamat supaya kehi ilmu anu manfaat. Tapi wios ibu anu ngajungjung da jurig masuk sireun ku doa. Mata jurig mah aluih we ti payun cucu. Muhun jadi nu uih ti payun teh namina ingat cucu sanes jurig. Moanya jurig di payung. Pirang ku jurig ngais budak. Ari si ocu dasar nu edan kabaladna geuni ku jurig. Bu, ibu, pengorbanan saya para panitia, terutama para donatur utama, ibu, bapak nu ngadorong, menyukseskeun di acara sadayana warga urang Cibayawang, mudah-mudahan sinjanten tabungan amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala. Sakali deui, aa, ngaos sing semangat, ngaos ayeuna sing junun supaya aa nanti satu saat menjadi penerus di para ulama jeung para kiai. Amin ya robbal alamin. Ah, mun enteng we atuh aa rukun iman aya sabaraha? Atuh apaleun? Sabaraha rukun iman teh, Jang? Nah, atuh sing tadi atuh ni tayeuh teh rukun kurang susu teh, Ju. Hiji. Dua. Ibu-ibu nih, jadi ibu-ibu minta bantuan hiji iman kasaha. Dua. Tilu. Opat. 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 Ya mau dibaca di samping mana? Opat lima. Genap. Karena kodok-kodok khairihi wa syarihi kisah itu teh di Allah. Sifat wajib di Allah ya sabaraha. Terus lamun eureun. Sifat wajib di Allah ya sabaraha. 20 sifat nu muhal di Allah. 20 ari nu wajib di Rasul. 4 nu muhal di Rasul. 4 jumlah sabaraha. Ari nu meunang di Rasul ya sabariji. Nu muhal. Hiji di Allah, nu muhal di Allah sabariji. Hiji jadi jumlah sabaraha. 50 sok cita dongkeun. Ari aku inna iman eta aya 50. Oh, tinggal 20 anu wajib di Allah. 20 anu muhal di Allah. Jadi jumlah masalah, sabar.
uang jajan cilok. Ternyata pun kan palura ai nama tos arelin. Terus tiasa geuna ai nama akidah. Wujud kidam baku apa? Sifat wajib di Allah arep aleun. Jadi ibu-ibu di parenteu ai nama tos arelin teu arena deui. Terima kasih untuk ibu-ibu. Mudah-mudahan kita selamat dunia dan akhirat. Panitia ngumpulkeun kita semua, Allah yang mengumpulkan kita semua pada hari ini. Mudah-mudahan urang ku Allah dikumpulkeun sing dugikeun ka surga. Hampura asidik narengan 200.000 da wayang nanya eueuh deui. Keun anu penting mah ikhlas. Dari sedekah mah rek gede rek leutik nu penting ikhlas. Allah bakal ngagentosan balia jedad leuwih-leuwih ditambah ku ikhlas mah. Mata ku haji mere duit 200.000 ka asidik panitia mah geus nyiapkeun 10 juta. Hapunten pun dan akhir di eta mah nu biasa kitu. Cenah di dieu mah teu biasa, biasakeun. Nu penting kita sama-sama ikhlas barokah silaturahmi angkat ngaji dina ieu peringatan Maulid Nabi sadayana urang Cibayawak sing dipanjangkan umur bari ageung milik rezeki. Hatur nuhun ka sadayana, alhamdulillah sareat panitia abdi ditepangkeun sareng balad nuju di pondok pesantren Miftahul Huda. Masih kene aya kawargian ceu Ida. Kapungkur ceu Ida teh adi lanceuk di pondokna teh sareng ceu Ina. Ina Ida saasrama benten kamar abdi mah ceu Ida mah kamar genep abdi mah kamar 5. Seberapa puluh tahun 93 keluar dari Miftahul Huda, baru hari ini jam ini abdi dipertemukan sareng ceu Ida. Berarti udah puluh tahun ce, luar biasa, tapi masih kena tetap awewe nya. Nuhun alhamdulillah. Nuhun ceu Ida, nuhun ka panitia ieu Henry. Terus ditepangkeun sareng solmet, sareng sobat luar biasa. Padahal pun biang urang Ciakar, urang Euy Pari, tapi kebetulan ceu Ida ngumara di dieu, abdi ka Pangandaran, ngan ayeuna mah tos teu di Pangandaran deui. Jadi Aa Satri lamun bari ka Pangandaran, ulah ka muhaji ngelepon ka punana ka Adikri, sabab Adikri mah jeung Pangandaran teh jeung laut teh cakep. Matak jeung Nyi Roro Kidul ge ka Piua budak abdi mah ceuk, alhamdulillah kitu. Abdi mah uih deui ka pasantren ka Cimeam di Negla terangun ceu Ida oge baheula jaman nuju di pasantren ceu Ida kantos ngalaman ka Negla. Masih keneh keturunan Ciakar Abah Muhtar pun aki di Ciakar kersana Abah Muhtar gaduh pun biang mumara di Cimeam ngalahirkeun abdi putrana tilu abdi Aah nu kadua beben nu katilu Cecep jadi trio ABC Aah beben Cecep alhamdulillah keun bae alus ceu daripada tetangga abdi Jaja Lili Keken atuh di wanda jali ken ayo ya meskipun itu bener ya bu nah anggar weh sini itu ya mah tapi kan kaya lagi ya mah bener weh sini weh pokoknya mah pang bener nah pang sidik nah iyo iyo Allah wassalim wabarik hatur mohon ceu Ida mudah-mudahan di pangumaraan sing barokah abdi teu uninga calon gena mah dukan mana ya ceu Ida teh nyuhun. Ayah cerita calonnya di dia. Alhamdulillah mudah-mudahan selalu sakinah mawadah warahmah. Rumah tangga ibu runtut laut sa'u iunan kacai jadi baraseh kacai mah. Mau jadi salawi di situ tolong ojo hek kemuncul dewi ah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu muwaffiq ila qomitori. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.